Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ingat ieu teh engke jaga Baduy bakal jadi Kabupaten Baduy, tambah kabupaten kedua Kabupaten Cigelis, kabupaten katilu bakalna Kabupaten Gunung Kencana, kabupaten kaopat bakalna Kabupaten Cibaliung. Opat kabupaten insya Allah bakal memenuhi persyaratan jadi provinsi. Jadilah engke provinsi ujung kulon, bakal aya Kodam Jaya 35, tidinya bakal ngebentuk Banten 2. Ulah kaget, engke bakal terjadi seperti eta. Iraha eta di mana geus timbul riwayat Syekh Yusuf anu nyaritakeun baheula teh dek ditumbangkeun Baduy teh, ulah cek Syekh Yusuf. Kabeh kaget, kunaon make jeung diulah? Kena nyarahoeun orang Banten bahwa di urang teh aya orang purbakala. Mun di Amerika aya Indian, lamun di Kalimantan aya aya Dayak, lamun di Garut aya orang Padukuhan, lamun di Banten aya orang Baduy. Baduy kebagi tilu, aya Baduy Rohimah cek Syekh Yusuf, aya Baduy Rohyati, aya Baduy Rohmati. Baduy Rohimah, Baduy anu bakal arasup Islam, nu bakal ngebantu di mana geus terjadi provinsi Banten 2, bakal terjadi peperangan nu bakal dibantu ku Baduy Rohimah. Baduy nu kadua adalah Baduy Rohayati, nu hirup antara mempertahankan Islam jeung mempertahankan asli na kabaduyan, yakni sok disebut tradisi. Nu katilu adalah Baduy ruh mati, otomatis rohna mati. Istimewa Syekh Yusuf ngomong teh hampir-hampir teu kaharti ku urang. Sugan teh mah nu katilu teh Baduy roh mati, horeng ruh mati, ruhna geus teu bisa diganggu gugat. Nu pertama berjuang asup ka lembur Baduy, ieu adalah seorang utusan Banten nu sok disebut Wijaya, nu pernah pasantren nyana ka Jawa Tengah, ka Jawa Timur, memperjuangkan Islam asup ka nagara. Padahal geus dilarang ku karuhun Banten, ulah waka heula dan Wijaya, kulantaran nyana boga titipan ti guruna kudu diperjuangkeun bae. Nyana terus berjuang, ternyata gelutlah nyana jeung orai, rupana rupa orai tapi di dieu make mahkota kerajaan. Tidinya terus jana berjuang memperjuangkan Islam, tapi Allah belum menghendaki. Nah iyalah, tumbanglah nyana. Di ditu aya kuburanna di Baduy. Maka urang dia kudu menghargai jeung menghormati, sebab nyana pejuang Islam. Nu engke bakal aya nu berjuang di tetesan ti Syekh Yusuf, berarti teh Syekh Maulana Hasanuddin. Ketika Banten 2 geus berdiri, lamun urang geus aya ngadenge Kodam 35 Banten 2 ujung kulon, kakarak bakal timbul tetesan Syekh Yusuf nu nyana nyekelan wasiat, nyana nyekelan wasiat bakal numbangkeun Baduy anu boga ilmu pucuk umun. Ilmu pucuk umun diakui ku ilmu Banten, istimewa luar biasa. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, nu mantak lamun ku Syekh Yusuf harida ditumbangkeun Baduy, urang moal nyaho kos kumaha bentuk Baduy, kos kumaha nu asli, kos kumaha anu di kakina, kos kumaha nu patengahanana, jeung naon anu dilaksanakeunana. Urang lamun nyaritakeun Baduy, Masya Allah karim, horenganan penuh ku unik-unik. Nyaritakeun tentang Baduy aya di ilmu thoriqoh, moal kaluar ti ilmu thoriqoh. Thoriqoh Banten ngabeberkeun tentang perjuangan-perjuangan Islam di Banten nu bakal diteruskeun engke lawanna rupa-rupa aya tilu lawan engke bakal. Salah satu Baduy Rohimah nu bakal babarengan jeung urang berjuang numbangkeun Baduy eta. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Luar biasa, percaya tuh percaya nyanggakeun sadaya-daya. Hanya jelema-jelema petapa lah anu nyaho kana lalakon seperti eta. Insya Allah engke bakal bukti, bakal bukti, bakal bukti. Sejarah jalan ka dieu ge memeh dibangun, ulah bener mah geus nyaritakeun 5 tahun memeh jalan dibangun. Waktu kula nyaritakeun ke bakal aya jalan ka Citorek geura ge, engke bakal aya jalan dipaksakeun ka Baduy. Ketika jalan eta geus aya, walaupun kukumaha tetep bakal aya geura ge, ngan kazamanan jeung henteuna lain urusan urang. Seputar sejarah ketorikohan Banten, perjuangan Banten masih terus, sebab kerajaan Banten secara zohir aya walaupun encan diakui, secara batin terus-terusan encan tumbang kerajaan Banten. Ulah dikira Banten tumbang, engke bakal aya Banten dua seperti tadi nu dicaritakeunana. Urang lamun nyaritakeun kos kitu sakumaha kolot-kolot urang baheula nyarita. Beuh, lamun kolot urang nyarita ke anu ke anu ke anu kupas amat.